Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Taramang para ibu, para bapak, daramang sadayana, para kiai, alhamdulillah simkuring reus ta'ajuban bangga ku ayana ieu kempelan pangaosan anu diprakarsai ku NU tingkat ranting Sukanagara, luar biasa. Walaupun memang sumpingan di Sukanagara unggul, insyaallah di Cibalanarik lemur simkuring gak anu sumping. Itulah kebersamaan NU pengertiannya. Bersyukur orang jadi nahdiyin nahdiyat sekali deui bersyukur ka Allah orang dikersakkeun janten peserta pengikut muttabi'ina li nahdlatil ulama. Alhamdulillah, bersyukur Pak Bu. Lamun orang bersyukur jadi NU, jadi patayat, jadi muslimat, jadi ansor dan seterusnya, insyaallah ditingkatkan ku Allah Subhanahu wa taala, dibarokahan. Sebab ibu bapak syukur a'la minat taqwa. Cek Allah washkuru la'allakum tattaqun. Jadi memeh takwa ke syukur heula, syukur lebih tinggi nilainya cek Allah. Sebab belum tentu orang bertakwa semuanya jadi syukur. Tamanawi dina hal ieu maka Allah sering atau Nabi sangat tegas, la azidannakum, mun bahasa lebih keren yang ditingkatkan gitu. Jadi NU Sukanagara khususnya MWC Tanjung Jaya bakal ditingkatkan ku Allah. Lamun merasa syukur dengan keberadaan kita masing-masing jadi orang nahdiyin. Itu mah jabatanana janten naon wae, termasuk janten pengikut atau nabi peserta. La azidannakum, nganggo nun taukid, nganggo lam dikuatil qasam, la azidannakum. Jadi berarti Allah itu edel-edel, siap Allah ningkatkan apapun yang kita perjuangkan termasuk Nahdlatul Ulama. Kalau memang kita bersyukur, minimal kita merasa bangga, pede. Seperti ibu tah nganggo acuk hejo, bangga kuring jadi muslimat. Tak anu ngeri mah dikara orang NU baik nahdiyin atau nahdiyat era kene make baju simkuring sana make baju NU asli, cuman rada aya hejo-hejo gitu ngahaja. Sabab identik NU sareng hejo khas orang Islam kan aya warna-warna tertentu. Upami koneng itu biasa orang Yahudi sareng warna-warna yang lain, termasuk aya ungu itu orang naon teu alus orang NU make baju ungu. Upayakeun teu aya gambar Nahdlatul Ulama ge aya naon, aya hejoan, sarung hejo sanes hejona rada kolot. Ieu dihaja simkuring supaya jadi uswah. Sabab inti nama sadayana ge muttabi'un, ittiba. Kade ulah aya bahasa itba simkuring itba ka Rasulullah. Bahasa itba kan jadi mukhaliful qiyas gitu. Kudu ittiba. Sehingga di fikih dalil ittiba itu kuat. Di kalangan saya dengan dalil Quran
hese yang dalil hadis kalau ulama hese nuturkeun we. Contoh dina susunan khutbah kamari kan aya penggeladian khutbah khatib sareng roki. Penetapan rukun khutbah antara membaca doa lil mukminin sinareng maca ayatun minal Quran itu min ayyi khutbataini di mana we letak mana dina khutbah kahiji nah dina khutbah kadua meletakkan nyimpen qiraatu ayatin minal Quran terus gitu kan para khatib. Cuman para ulama-ulama salaf atau nabi salafus sholihin memberikan contoh walaupun cek dina i'anatul talibin fathul mu'in bahwa di mana wae antara nu kahiji nu kadua tapi supaya ayat ta'addul seimbang khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua seimbang dalam mengisi rukun maka khutbah kedua dieusi ku doa lil mukmin Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat ila akhirih. Dina khutbah kahiji maca suratun ada suratun ayatun minal Quran kamari atas insyaallah waktu penggeladian para khatib para khutbah simkuring imam memberikan contoh tapi kade ya pilih ayah khatib anu tara nganggo teks merasa katalar akhirnya kan manusiawi sadayana ge kan kaeuntreupan bersifat hilap pohok leres itu tiba-tiba hilap bingung maca ayat teu paham kabeh tungtungna sapotong ieu bahaya apa sanaos pondok kudu tamat saayat sabab qiraatu ayatin minal Quran. Contoh tabbat yada abi lahab saayat tapi lamun maca surah ayat pondok panjang tapi sapotong. Contoh qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni sakitu teu dituluykeun yuhibbukumullah dibaca dina khutbah teu sah ceuk fikih hartos ieu kudu tamatkeun saayat sakumaha anu ditulis dina Quran aya di buleudan geuning hiji dua tilu dan seterusnya itu aturan mata menawi mudah-mudahan khusus para nahdien manawi kamari aya penggeladian khusus di setiap desa atau di Sukanagara Cibalanarik parantos kaleresaan alhamdulillah jumeneng kene pangresa apa haji tapi simkuring hanya mengingatkan bahwa orang sebagai NU dari hal apapun yang berkaitan dengan ubudiyah dengan munakahah dengan muamalah dengan masalah jinayat kedah mengikuti aturan fikih anu dipandukeun ku para ulama-ulama Nahdlatul ulama lebih dominan biasanya gitu mayoritas di Tasik atau di Indonesia NU teh nganggo madhab Imam Syafi'i walaupun yakhtaru bi ayyi madzahibil arba'ah prinsip NU memilih satu madhab di antara yang 4 tapi tetap dominan paling seueurna madhab Imam Syafi'i maka aturan khutbah aturan anu hubungan dengan ibadah muamalah munakahah jinayat ikuti aturan yang telah dipandu oleh ulama-ulama Nahdlatul nah iya ittiba nuturkeun alhamdulillah orang biasa ngaos wios langsung kana inti we da tos siangnya simkuring udah terbiasa di Banyol mah model dina pangaosan da salaresna mangaos teh dicekap kuno pertama nus menyambut yang kedua yang ketiga ketua ranting ketua MWC atau ngawas cekap tadi oke gitu namun ieu musim kuring memenuhi undangan we atau napi perintah sabab wajib taat sim kuring mengikuti karena perintah ketua ranting Sukanagara walaupun sim kuring di LDNU gitu kanggo ngordinir para dai setiap yaumul ijtima atau nabi lailatul ijtima tapi simkuring teu nawarkeun diri kamari ketua LDNU Bapak Kiai Haji Abud kasim kuring konfirmasi Kang teu langkung akang dai nang ke di Sukanagara kalaresan simkuring
nguningakeun ka pangarsa Kang Amin, cek Kang Amin teh atas ya Kang, sok atuh carioskeun bisa pajarkeun jeruk makan jeruk atau pacilingan dengan anu ngising gitu. Ngajapri ka sim kuring ajengan abut. Ya, alhamdulillah sim kuring jasa dongkap ka dieu, mudah-mudahan dongkap ka dieu manfaat maslahat kanggo sadayana. Terutama manfaat maslahat kanggo Nahdlatul Ulama. Kalau kita cerita tentang Nahdlatul Ulama luar biasa, Bu. Sehingga mudah-mudahan dengan pengajian-pengajian yang ada dan yang sudah atau yang belum, kita lebih mengkaji apa NU. Maka tadi sahur Bapak Ketua MEC, Bapak Kiai Haji Ade, semua apapun termasuk standar paling rendah, hal mubah, hal anu wenang bisa bihusnin niat, ku alusna niat bisa jadi ibadah. Contoh ibu tadi Mars, contoh ibu dipandu, hayu ngadeg urang maca Indonesia Raya, ngadeg saraya wajib eta teh sabenerna. Sebab orang jadi warga negara Indonesia, malah NU paling terdepan sharing dalam hal apapun kebijakan pemerintah. NU lah yang paling depan merespon. Sok NU mantara pasea jeung pemerintah laras, maka diundang-undangkeun cek aturan lokal NU, lokal Indonesia wajib orang maca Indonesia Raya karena orang sebagai warga Indonesia wajib di Indonesia. Aturan yang ada pada bacaan eta kudu ngadeg taat orang. Sabab bahasa anit tabi mun bahasa baheula mah Rasul millata Ibrahim, mun aya nama ittiba bi Rasulillah, ittiba bi warasatil anbiya, ittiba bi warasatin nubuwah, ittiba bi warasatir rusul. Ya, mudah-mudahan orang sadayana khususnya para ajengan, para kiai luar biasa di dia seueurna sadayana janten pewaris Rasul yang mampu menyampaikan risalah Rasulullah SAW kepada umat, mewakili Rasulullah, para kiai, para ajengan tepikeun supaya umat, supaya masyarakat cerdas, supaya masyarakat paham tentang agama, paham tentang organisasi. Ibu bapak teh ngawo dipertaroskeun kunaon we diorganisir masalah agama. Bilih bapak ibu kajebak ku pemahaman-pemahaman anu miring, anu teu pati resep ka NU lah, pokona mah ibadah wae. Aya organisasi, nah iya. Penting organisasi ibu. Sabab senjata paling kuat adalah organisasi. Jadi ittihadul umat, persatuan harus ada dalam organisasi. Maka disebut lagi Jam'iyah Nahdlatul, Jam'iyah itu organisasi bengketan anu terdiri daripada ketua dan seterusnya. Mata aya ketua tanfidiyah, aya rois syuriah, cuman istilah yang berbeda. Dan baiklah salah seetik memaca ketua syuriah, baiklah yang nyebutkan gitu ulah dicawan. Akhirnya di tubuh NU pasea silaing macam nyebut nage ketua syuriah, kudu nage rois syuriah atau lah pahili gitu makan baik. Darois teh ketua teh ya. Ngan lamun cerdas meureun bisa memilih. Pedah rada legeng ari syuriah mah meureun jadi rois syuriah, ari tanfidiyah mah ketua tanfidiyah, padahal ketua teh rois kene kan. Sok aya nu pasea perebut bahasa. Kan baiklah akhirna teh nu perebut teh akibat teu pati paham kabehanana gitu. Dan ku urang kudu ditolelir bahwa istilah kitu malah biasa we lah. Aya katib itu ayana di syuriah. Ayah sekretaris di tanfidiyah eta kene mun peda mereka nu buktina nama nu real, nama katib mah kurang gawe mah jangan gitu. Anggar we da memang dewan harian di tanfidiyah ajengan Apip upami di MWC, upami di dieu tanfidiyah atau piranting tangtos saha sekretaris. Itulah organisasi yang dibangun oleh Nahdlatul Ulama. Sekali di Bapak Ibu bangga dengan Nahdlatul Ulama. Bahkan ibu Mars Jalal Waton dicatat engke ku malaikat. Insya Allah bakal jadi pahala anu luar biasa. Mudah-mudahan jadi senjata, jadi alat pikeun wusulna urang ka Allah, dihargaan ku Allah melalui orang-orang tertentu yang membawa kita, khususna Mbah Abdul Wahab Hasbullah. Teu edel-edel ngarang Jalal Waton teh Ibu.
maka barudak kudu dipasihan apal, diwariskan ilmu yalal waton, wajib. Tong kajebak ku pengaruh-pengaruh di luar NU lah nanaonan boka aya kikituan. Entah, kita punya prinsip sendiri orang NU. Panutan kita ulama-ulama, khususnya Mbah Hashim, khususnya Mbah Abdul Wahab Hasbullah, sampai mengkarya sebuah syair yalal waton anu asli nama ya ahlal waton cuman darurat nadom, maka dibuang ahlana yalal waton hubul waton minal iman. Kartos ibu bapak, jadi berbangga dengan Nahdlatul, apapun tek-tek bengik nu aya di NU ikuti semua dengan catatan kita ikhlas bihusnin niat bakal jadi kasihan. Cek tadi pengarasa ketua MWC nu wenang bakal jadi kehadiran, terlebih dikala kita punya pemahaman lebih jauh, mungkin kita mengikuti badan otonom yang ada pada NU, baik yang tingkat tinggi Jamiah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah atau kehandap nama badan otonom Fatayat Muslimat, terus lembaga yang ada pada NU. Syukur-syukur ibu sinar bapak sampai mengkaji lebih jauh apa itu Ahlut Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah, maka berenang dibengket ku NU disebutkan lamun sesepuhna Jatman Jamiah, eta teh singkatan Jamiah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah, anu terdiri daripada puluhan thariqat anu beda-beda. Mungkin di dia oke ayat thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah, ayat thariqah Qadiriyah hungkul, ayat Qadiriyah ayat thariqah An-Naqsyabandiyah, ayat thariqah Tijaniyah, Syadiliyah, Rifaiyah, Sanusiyah dan seterusnya. Bahkan menurut penelitian para ulama-ulama di NU pisan dirangkum sadayana lebih kurang 43 thariqah. Sadayana mu'tabarah dianggap benar karena silsilah jeung sanadna ittisal ka Rasulillah besnam itu melalui para guru-guru mursyidna. Naon sababna sim kuring pernah menyampaikan hal ieu dina yaumul ijtima, supaya minimal kita tidak asing masa orang NU kok masih asing dalam hal thariqah. Lebih-lebih orang NU membenci karena thariqah, pedah di masjid aya anu pengamal thariqah turun zikir tarik atau gancang dugi kanyawan. Nah iya, maka dipahamkan ku kuring. Maka tekeng aneh tadi upami nuju maca nuju ya Indonesia Raya anu di madrasah marga di Parayun sabab ahli zikir unggul tuman zikirna tarik kalina Indonesia Raya kan ada gancang tadi gitu tuman la ilaha illallah la ilaha illallah kan rupi-rupi zikir rata-rata di Qadiriyah gitu. Aya aturan pasti sama tapi aya berbeda. Taya salir sing kuring menyampaikan soal-soal banom yang ada pada Jamiah Nahdlatul. Jadi Jamiah itu istilah bahasa Arab upami bahasa keren organisasi. Kan ayat Jamiah, ayat Jamiah, ayat jamaah gitu kan. Jamiah organisasi, cor Jamiah organisasi, ayat Muhammadiyah, ayat Persis dan seterusnya. Ari jamaah mah model kieu jamaah ngariung upami Jamiah perguruan tinggi benten laras gitu laras kan pilih lepat alhamdulillah kurang parantos lebet di Jamaah Nahdlatul Ulama, berarti ya mah lain pengurus sebagai pengikut wungkul sebagai nahdiyin nahdiyat. Alhamdulillah nu penting mengiring lah, nu penting mengiring ke tempat tiga hari malibu naon itu NU, nu penting pakai baju hejo pede percaya diri bangga semangat tumbuh rasa membela unsur aja nang mesin kuring makiri para kiai padahal dia kiai bakat tawadu aja ngendang kalau resan di dieu kawan ketua tanpidian tawadu pisan aja ngendang eta teh kiai kirik manyaka kirik jeung gede gitu teman banyak aja mesin kuring jatan bapak-bapak sadaya tah ibu di Pataya bersyukur berbangga ulah bersyukur unggul kudu bangga sehingga bujeng-bujeng izin merasa pede kuring milu di NU tah baju. Mudah-mudahan kayak di Sukanagara
sebagai contoh dina hal keseragaman anak kita tadi sur ketuatan pilihanna dalam hal kegiatan seperti yaumul ijtima ge kedah bercontoh mencontoh kasuka negara alus tazkiyatun nafsi ajangan ndang kalem sorangan eta teh da sabab itu tadi ge rada sasangklang ketuatan pilihan MWC rada degler amak mana tuman di NU member ketuatan pilihan ranting di rada degler gitu. Kusim kuring rada disigeng saeutik ajengan da sababna teu pati betah nyebutkeun kirik NU kirik para ulama padahal jangkung gede gitu. Bapak-bapak ibu sadaya sekali deui dina masalah Nahdlatul Ulama urang bersyukur kaduana upami urang langkung tebih dikala kegiatan contoh Bu ayeuna NU aya koin anu hejo koin NU koin teh peuneun duit anu logam leres koin teh nu kitu maksudna dibahasakeun koin teh supaya nu dieusikeunna teh duit logam kiricik anu 500.000 tapi itu berarti membatasi didinya nu 2.000 ge lebetkeun we nu kertas ulah terpaku kana bahasa koin awing da kulantar merek make koin cenah arek anu receh gitu we lah 2.000 we da jarang 5.000 jarang Bu mohon ngalebetan 5.000 jarang osok di lebetan ayeuna nu araya anu harejo osok teh tara lebetan Bu kantenan 10.000 asa jarang kantenan 50.000 jarang malah tara aja apalagi 100.000 dilebetkeun kana koin matak engke bakal pasea duit 100.000 di akhirat jeung nu 2.000 jeung nu 1.000 tuing nilai gede tapi cenah teu menang penghargaan cek Allah cek duit 100.000 kunaon Gusti abdi pan 100.000 nya nilainya gede tapi ajeun teu ikut berjuang dan loba berjuang mah tuh nu 2.000 jeung nu 1.000 cek nu 2.000 teh siap hidup 2.000 hidup 1.000 eleh 100.000 di akhirat mah tah anu jadi caduk kumpul di urang belikeun ka mall dibelikeun ka supermarket ka minimarket anu ka NU mah 2.000 we jeung 5.000 ge paling banter niat urang memperjuangkan NU lewat duit 2.000 niat sing sae contoh ieu musim kuring mudah-mudahan da lain ria mudah-mudahan jadi uswah anu alus sim kuring lamun ngalebetan koin anu teu pati gede geuning koin di asupan 20.000 ge sesek eta teh engke mah nyuhunkeun ka KPC sing rada ageng meusan sabab geus sarumangat urang sulaka negara rek ngasukeun 5.000 jeung satuluyna siap sing ageng ali teuing eta teh niat urang lebih-lebih tawasul ke para pendiri-pendiri ilmu Nahdlatul Ulama salah henteu sok urang obrolkeun masalah hakikat sabab insyaallah ulama-ulama Nahdlatul Ulama bujeng-bujeng tingkat pusat tingkat ranting pun paham karena masalah ilmu tentang syariat tentang hakikat dan seterusnya tuh para kiai para ajengan insyaallah mampu maka insyaallah di masing-masing mushola di masing-masing masjid tentang ke-NU-an yang berkaitan dengan syariat fikih yang berkaitan dengan masalah hakikat tentang tasawuf disampaikan supaya para nahdiyin nahdiyat paham dan bisa mengamalkan mana mungkin mengamalkan kalau memang belum paham berarti tugas kita sebagai mufahim yang memberikan pemahaman jangan harus dituntut istifham permintaan dari masyarakat tapi kita sampaikan karena kita ini merupakan sebagai muballigh risalati Rasulillah sallallahu alaihi masalah hakikat masalah tarekat sampaikan kepada masyarakat setelah paham masyarakat ingin mengamalkan contoh halan kecil keun masalah zikir madas paraham ngalebetkeun artos 2.000 cek dina hate urang dina emutan urang ya Allah abdi sejak sedekah kanggo memperjuangkan NU ku duit 2.000 nu dikumpulkeun tina sakotak kali sabulan tuluy di kampung ieu sabaratus kotak jadi sabaratus ribu jadi sabaratus juta duga bisa menyelenggarakan kegiatan NU semacam kieu gara-gara ata napi karena aya koin eta
abdi sejak berjuang ulah ditinggali 2000 nah 1000 nah ibu, tapi niat orang ingin berjuang, mengingat perjuangan NU itu berat, lamun teu disokong ku sadayana baik secara fisik atau secara materi. Beres niat saya ta 2000 dicatat ku Allah, dicatat malaikat hanapeun kotak di dinya ngadaguan unggal isuk-isuk iraha ieu boga imah teh kasupan koin kuring geus ngadaguan rek nyatet rek dibejakeun ka ditu sabab aya perwakilan malaikat rokib pencatat amal saya teh rokib atid rokibnya. Jadi malaikat rokib teh ibu punya anak buah, maka aya bahasa dina Quran setiap jalmi pasti bogeun rokibun atid leres itu. Jadi lain berarti malaikat rokib atid dua, tapi setiap jalmi punya rokib sareng pencatat amal saya sareng pencatat amal awan, cuman dirahasiakeun tuh cel geneng kieu urang bakal sieun ku malaikat da gede malaikat ngahaja dirahasiakeun sabab memang penciptaan malaikat anasirna bahan bakuna benten sang jalmi kan, maka di rahasiakeun. Tapi nu jelas setiap jalmi urang gaduh rokib atid pendamping leres. Maka dikala urang bade ngalebetkeun koin atau napi artos 2000 karena kotak nu hejo eta niat anu sae malaikat terus nunggu dicatat dilaporkeun ka kokojo nanya eta malaikat rokib atid anu duaan teh merenanya anu sebagai bosna laporan langsung ke Allah. Sadayana kagungan buku di dia, buku anu sentral di rokib atid sentral, buku anu di bawah setiap jalmi gaduhan buku dicatat malah anu kaliwat la yughadiru naon geuning dina surat kahfi teh naon ibu sok di awal surat kahfi. Jadi malah anu tinggalin bakal dicatat sadayana ku malaikat percanten sareng teu hak ibu sareng bapak, tapi nu jelas aya tuntunan dina agama dina ilmu hakikat dikala orang keyakinan bahwa malaikat akan mencatat kebaikan apapun termasuk menyimpan koin. Amin ya robbal ya amin. Dan maksudnya mudah-mudahan koin itu diperhatoskeun ulah kudu sakadar dipajang terus siap ibu tawasulkeun ayeuna aya anu sok rada tendensi kana takfir hurafat cek batur moal NU justru keur ngomekeun kitu jeung mempertahankeun akidah tentang nu dianggap takfir, dianggap kufur, dianggap hurafat batur. Tawasul waktu urang ngalebetkeun koin kanu hejo khusus ka Mbah Yai Hasyim simkuring osok sakali deui keun da bogeun ilmu bisi rek nganggap kafir jeung musyrik ka simkuring silakan cek simkuring wahai Mbah Hasyim duhai Kiai Haji Asy'ari eta mah kumaha sebutan abdi demi perjuangan salira Nahdlatul Ulama, abdi ingin memperjuangkan Nahdlatul Ulama dengan kemampuan abdi duit 2000 ditawasul mudah-mudahan ditampi ku salira, ditampi ku Allah lewat salira hartos teh itu tawasul kan. NU adalah yang paling gigih mempertahankan tawas berperantara bu da bogeun ilmu ulama Nahdlatul Ulama kade pilih dia hiji kampung tepati wauh karena NU tapi bukan ilmu teu nepi karena masalah ilmu NU ulah mentang-mentang cerdas tuluy dengan mudah bahwa itu salah, bahwa itu hurafat dan seterusnya. Insya Allah dilatih, insya Allah belajar masantren puluhan tahun para kiai itu di madrasah apaleun masalah hakikat, masalah tawasul dan kabeh lain rek menta ka makhluk, lain rek menta jeung nitah ka Mbah Hasyim, tapi kita bertawasul dengan karomah, dengan maunah, dengan keagungan ulama-ulama khusus Mbah Hasyim anu jadi muassis Nahdlatul Ulama. Sim kuring osok bilih bade dicontoh mangga henteu teh sawias-wias. Duhai Mbah Hasyim, abdi bertawasul ka salira. Duh Mbah Yai Wahab Hasbullah, abdi mengumandangkan ya halal waton, mudah-mudahan panjenengan salira menerima karena pengabdian abdi. Cik kumaha suruh orang Nahdlatul Ulama kira-kira eta musyrik atau murtad teu? Ulah dianggap murtad.
Da tawasul mau wajib Bu. Apapun memang bertawasul, jangankan kita untuk menuju kepada Allah, Allah sendiri untuk menuju kepada makhluk bertawas. Contoh Allah rek nurunkeun hujan ku Allah henteu. Nitah Allah ka saha? Malaikat cek Allah Israfil turunkeun ku hujan Allah nyabut nyawa ku Allah nyaliran henteu. Nitah Allah ka malaikat naon? Azrail. Allah nyatatkeun amal saya sareng awan. Nitah Allah ka malaikat Raqib sinarang, berarti bertawas. Maka ulama-ulama NU ngaraji asbah wa nadhair, ngaraji jamul jawami tentang tawasul. Jadi hukum tawasul wajib seperti makosid. Jadi bahasa nate hukmul makosid, hukmun naon al wasail hukmul mako, atau yang menyebutkan di annal wasaila hukmul makosid, hukmul bili lepat ya romnah punten li annal wasaila hukmul, kepentingan wasail perantara itu sama kepentingan dengan makosid. Sering simkuring mencontohkan kepentingan butuh na orang naik karena para madrasah lah. Ini sok bolong di madrasah di masjid. Orang kan perlu beri ngomongin kenteng gitunya, mohon ngomongin kabel beli ayam konslet, terus gitu. Berarti butuh orang nah cik nupang jangkung nadi dia sanggup ngajruk sajangkung madrasah we nu 3 meter. Jabal yang naleuti kudu ngajruk ngau alat hese. Iwal ti nganggo taraje atau tangga itu alat untuk menyampaikan kita kepada tujuan nyata bari ngomongkeun kan butuh na alat sami sering butuh ngomongkeun kana kan mata betul al wasail hukmul maqasid, sami maqasid sareng wasail. Mencek bahasa mufradna mah wasilah jeung maksud semua berwasilah. Ibu sumping ka dieu nganggo mobil, ibu sumping ka dieu nganggo motor, laras itu mal dugi kecuali ibu hiber di Cibalanari ka dieu. Aya cek dina Iqadul Himam tadi pangarsa ajeungan. Anu sebutkeun Toyul Ardi. Nya teu naon lamun dikehendaki ku Allah. Asal biiznil ibu hiber kanu ilmu hiber di Cibalanari ka dieu teu naon aya Toyul Ardi dilipat bumi. Aya di NU mah eta teh aya anu kitu teh. Mata kelamun ibu memahami tentang ilmu-ilmu nu sok sepuh kapungkur ulah gagah nyebutkeun itu salah musyrik murtad. Dah hakikatna mah kabeh bertawasul. Ibu bade ngalahirkeun lumpat ka ajengan enang. Daras itu nyanak aqua we unggul teu make amplop. Da kitu ari nu ngajuru mah terapati di Barere. Da rusuh teh geus dibawa ku mobil ka bidan kan. Tapi dengan mudah eta ka ajengan enang, ajengan punten. Nyunkeun cai apa negor aja kan teu naheur jeung diimakan gitu aja handang. Mata kudu nyadak di buminya. Nyadak aqua botol bade ngalahirkeun. Sing seueur sadus nu dibutuhkeun hiji tuna di ajengan handang lolobana lumayan tah ajengan handang aya kaguaneun kitu. Siapa mah kitu? Tawasul Bu, tawasul teteh. Tong datang ka ajengan handang mun mampu malah betot we ku ibu. Tong datang ka mana deui? Ka bidan. Tong datang ke dokter sampai disesar karena kita tidak mampu harus pakai perantara, dalam artian kita butuh bantuan dari makhluk yang lain. Tidak berarti kita itu murtad atau musyrik, karena keyakinan kita hanyalah Allah. Maka semuanya bi'id man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'iznillah. Kade kang tu aya bi'iznillah, bi'iznillah. Bapak-bapak, ibu-ibu anu kusim kuring hormat, kita salila teuing tersimkuring siapun ibu-ibu di tadi sabar hiji pembicara dari dahareun uras kene mun menarik merenang nu karek di barahanan ibu-ibu dan simkuring mah ada dengar-dengar di bahanan. Bersyukur simkuring biasa menyampaikan sebahagian kemampuan simkuring ilmu bicara masalah gitu. Jangan dibiasakan permubalik, mohon maaf nih. Bicara masalah finansial di panggung, lebih-lebih pengajian Yaumul Ijtima itu milik kita bersama. Semua yang mampu silakan menyampaikan ilmu tentang NU, tentang Nahdlatul Ulama. Maka ibu alhamdulillah di MWC
parantos ngayakeun pangaosan tos sabarasasi risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah sang At-Tibyan anu lebetna At-Tibyan teh kaleresan sajabi di masalah silaturahmi, masalah qanun asasiyah li nahdati lil jamiyati nahdati ulama, dua anak karya Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah punten sim kuring hasarengan naon kitu ngayakeun kitabna, alhamdulillah digaraleuh ke para ulama. Mangga hartosna pikeun pembekalan urang bahwa NU teh sapertos kitu. Bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, urang sebagai Nahdlatul Ulama dari mulai atas diranting dari mulai kiai, ajengan, ustaz sampai masyarakat, hayu pertahankan akidah, insya Allah tidak musyrik, tidak murtad, kita bertawasul termasuk kakuburan tadi agenda zaroh kagan naon urang tabarukan tapi teu beudeu eta jelema nanaonan cenah kagan naon minta kakuburan ya di Tasikmalaya di urang di Tanjung Jaya seueur kene nu paham leuheung lamun cicing jeung repe eta kusok cacawan untung nanti teh bogeun masyarakat da kabeh ge bea ku ajengan NU masyarakat mah nya kitu mata kula sok kekeluhan di luar da bogan ilmu ajengan NU teh mata disebut ajengan ngaraji tentang tawasul. Sim kuring pernah hiji waktu kentong disebatkeun cek ajengan tang jalmi malah anjeunna teh orang cendikiawan cuman teu paham karena masalah kitu masalahna lahiriah hukum nanaonan cenah alut-alutan kali itu ka cenah makomgan naon pemusyrikan unggul cenah umat Islam di Tasik menjikan pekeun ka jelema bodoh madamal teu pipilueun nya leres kitu tong da moal musik sabab sadayana ge ngaraji termasuk di dieu sadayana ge moal aya iwal tibi idznillah termasuk Rasul sendiri memberikan syafaatul uzma bukan Rasul yang memberi pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu cuman Rasul diberi wewenang kade ibu sadayana umat Islam parantos ngayakinkeun urang peringatan maulid seperti kieu pengajian marhaba segala macam hoyong syafaatul uzma da lain Rasul hakikatna mun Rasul jadi perantara karena diberikan kepercayaan hiji-hiji na makhluk anu paling istimewa makhluk Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka peran Rasulullah bujeng-bujeng urang sebagai umat anu sangat rendah para rasul mursalin anbiya yang sebelumnya pun berstandar ka Rasulullah sallallahu alaihi karena memang mereka tidak diberikan kemampuan hanyalah satu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi kita yakin dengan peringatan yang dikaitkan dengan Yaumul Ijtima tapi kita mengingat bahwa bulan ieu bulan dilahirkeun Rasulullah anu luar biasa agungna mendapatkan pertolongan di Rasulullah SAW. Rasul mendapatkan izin untuk menolong orang Sukanagara, orang Cipalantarit, umumna orang Tanjung Jayaan memperingati insya Allah dengan pengorbanan apapun termasuk mengorbankan uras senajan datang ke imah di baledokeun nya ada tepati eta ayeuna mah kade ibu bangsa bolu tepati di pikarse ku jalma teh dibekalan kaleuweung kadang-kadang bea ku sireum diasupkeun kana kulkas menang Yaumul Ijtima kalah bangke keun bae dan mere teh niat urang kan disina muludan jadi uras bolu niat uing rek muludan moga-moga dicatat sebagai tanda bahwa saya itu apresiasi karena lahirnya Rasulullah SAW. Kenapa harus apresiasi? Tebungah kumaha ibu ayana Rasulullah matak cek Allah laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Ibu marapaleun bapak geus sami saware sabab marqatul mahabbah mah teu pati raresepeun bapak-bapak paling berjanji laras bu aya sugan triungan ayeuna macam marqatul mahabbah bapak-bapak asa pati kabejakeun oh ngedul gitu cenah padahal ibu-ibu mah marqatul mahabbah dibaca berjanji di bapak jadi dina hal ieu mencintai Rasul mah jigana teh eleh bapak-bapaknya mohon eleh lah siap ibu hidup ibu tah mudah-mudahan ibu umat anu paling diistimewakan ke Rasulullah SAW. Bu tong ditinggali ibu nasang istri nah
siapapun yang dominan mencintai Rasulullah, Rasul terpandang bulu itu mah pedah lalaki, itu mah pedah pangkatna naon, kurang cinta ka Rasul, kurang maca sholawat mah anger we diabaikan ku Rasul. Tapi ibu sekemampuan maca marqatul mahabbah sering bari teu pati apal keun bae. Nu penting mah tandai dina jiwa orang cinta ka Rasulullah. Sabab ibu upami karena hakikat Muhammadiyah, sabab ya ibu pun tanya orang dituntut kudu mengenal Allah, disebutkan ma'rifat. Sebetulnya orang tadi dituntut harus ma'rifat, mengenal kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi. Maka mudah-mudahan dengan adanya acara-acara peringatan yang berkaitan dengan Rasul, baik itu maulid ataupun rojabiyah ataupun acara yang lain tapi berkaitan dengan Rasul, mudah-mudahan jadi salah satu upaya kita untuk menembus ke arah mengenal Rasulullah, ma'rifat bi Rasulillah Shallallahu Alaihi, termasuk iya. Sebab ibu orang hoyong kenal ke Allah tidak mengenal Rasul mustahil. Punten cek ahli suluk boro-boro teu kenal ka Rasul, hayang nepi ka Allah teu make guru moal nepi ngawe eta emutan pasti eta mah dididik ku para mursyidun. Leres gitu prinsipnya, man lam yakun lahu syekhun fa syekhuhu syaitanun, begitu. Jadi maka aya aturan berguru dina thariqah mursyidna saha, ikutilah, ikuti we, ikuti. Mu'tabaroh itu mu'tabar. Jadi bujeng-bujeng teu make Rasul, teu make guru pun moal nepi ka Allah, moal wusul, moal ma'rifat. Karena wusul dan ma'rifat hari ini bukan jaga. Kita dituntut supaya mengenal Allah, sehingga ibu bisa kieu, bisa tuang, bisa berumah tangga, bisa ngapapun masjid, bisa naon itu adalah kehendak Allah. Nepi ka jorojo dina hati, abdi bisa ngaji karena dibisakeun ku saha ku Gusti. Abdi bisa sedekah karena dibisakeun ku Allah. Abdi bisa nyumbang ka masjid karena diberikan kemampuan ku saha. Berarti orang yang sudah seperti ini sudah mengenal ma'rifat ka'al gitu. Kan bisa jadi jelema nyumbang ke masjid, nyumbang ke pesantren karena teu dibarengan ku wawuh jeung Allah nu mere rezeki, nah akhirna sombong. Eueuh urang mamal bisa ngadirikeun kieu masjid. Bisa jadi kan? Akhirnya diakui bahwa kemampuan bukan kemampuan Allah, tapi kemampuan diri sendiri. Tanu disebutkan begitu teh ananiah, ananiah teh ego, anak teh kuring merasa aku. Bahasa Arabna ananiah teu biasa. Maka ku para ulama dipikeun sifat ujub dengan cara ilmu, tapi teu cukup ku ilmu. Berarti hanya secara teori, harus dengan praktek. Maka para ulama khusus memberikan ajang pikeun memperbaiki jiwa orang tina penyakit hasud, ujub dengan cara amalan-amalan tertentu. Di Nahdlatul Ulama aya nyaeta badan otonom at-thariqah al-mu'tabarah an-nahdiyah. Kahartos ibu alit-alitan ngiring dikir torekat, awas bisi aya nu nyalahkeun teu pati paham marepeh lah. Akhirna ibu keur mabodo dibetakeun ku jelema nu rada ngarti da aya kabijakeun ajengan. Ngan ajenganna can nepi kana bab eta. Ngajina karena nepi kana bab tijaroh mer. Jadi aja punten. Cuwut Jawa atau kakaran nepi bab qadom, bab hasud teu ditepikeun kana bab talinul qalbi. Kumaha cara ngaleuleskeun hate. Jadi ibu bapak teu cukup ku ilmu, kudu aya praktek ku amalan. Nah itu maca Quran, nah itu maca zikir, nah kalimah-kalimah thayyibah yang lain atau maca sholawat. Margi kalimah thayyibah teh bu sanes la ilaha illallah hungkul. Kalimatun thayyibatun teh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, mangga pilihan. Cuman paling dominan di thariqah la ilaha illallah karena memang ada sisi keesaan dalam hal pengorbitan pribadi orang ke Allah tentang keesaan. La ilaha illallah la maujuda la ma'buda la maksuda la matluba beak kabeh walti ku Allah. Di
tiba-tiba ibu keur mabodo hayang milu zikir, hayang milu babacaan, milu ka hiji riungan zikir, tiba-tiba dicawan boh ku budakna, ku incuna, ku tatangana, ku ajenganana malah ari geus dicarek ajengan teh atuh. Repot kan, mohon hati-hati. Sementara insya Allah ada perlindungan secara hakikoh. Orang anu alit-alitan milu zikir kasih nang rasa, milu zikir anu kagalan aun kadu muludan, dilindungi dengan ilmu, dengan kebenaran. Teu pati paham jeung apal mah mending repeh. Bu, Bapak, sadayana ge punya prinsip sareng punya argumen. Jangan menganggap orang lain itu salah. Dan naonan jeung jarah ka kubur, paham duit, nyawa mobil, kawali songo ka pamijahan. Celetuk dicarita kan jadi masalah. Cek usul fikih jadi mafasid dan terjadi. Cek tasawuf komode salah. Da kabeh insyaallah minta nama ke Allah ngan carana beda-beda. Punten, cek usul fikih mafasid kan kudu dibuang. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Meme masalih ge mafasid heula. Hal anu matak jadi onar gara-gara persoalan contoh kieu. Ingin memperbaiki masyarakat akidah dan segala macam. Masyarakat di urang mah euy cenah loba nu jarah rapat umum. Tujuanna mah ingin memperbaiki. Tapi yang terjadi karena memang tidak punya ilmu mafasid akhirnya paseha. Salah cek usul fikih. Sabab kudu muqaddamun lebih didahulukan tentang membuang keonaran daripada mengambil kemaslahatan. Itulah salah satu yang diperjuangkan ku NU. Maka torojol aya aturan toleransi tasamuh. Artinya menghargai satu sama lain walaupun beda pemikiran, tapi yang penting semua tauhid ke Allah Subhanahu, hanya berbeda jalan. Nu kana tarekat, nu kana maca Quran, anu kana sholawat, anu kana sedekah. Aya kan cerita sedekah, Bu. Seorang dianggap waliullah Allah diangkat sebagai wali padahal ibadah secara ubudiyah sekali di secara ibadah secara ubudiyah standar. Malah cek dina kisah mah salat teh kur fardu unggul rawatibna tara qobla tara ko maca Quran ngan pagawean teh tos salat leos kaleuweung mawa ngalasu dikumpulkeun geus kumpul dipanggul dianterkeun ka jelema nu butuh dibikeun. Sekian lama hidupna anjeunna terus mengabdi ke masyarakat. Karena mengabdi ka saha? Akhirna ku Allah meh ereh dongeng diangkat wali. Karena manehna merasakan ini adalah perintah Allah dan perilakunya untuk mengabdi kepada Allah. Maka punten Bu, lamun NU mempertahankan negara, mempertahankan Pancasila, mempertahankan jalal waton, mempertahankan segala macam anu cek batur salah-salah nepi ka aya akota hari santri, aya Islam Nusantara, marake ilmu ulah sangeunah we dicawan. Leres gitu? Boro-boro gitu. Semua berdasarkan argumen, bukan berdasarkan sentimen, bukan. Itulah NU. Sekali deh itulah NU Nahdlatul Ulama. Urusan seperti itu. Bapak-bapak, ibu-ibu sadaya. Maka pertahankan termasuk akidah, termasuk ubudiyah berhubungan dengan syariat. Contoh masalah usolli. Orang masak usoli sok kunut tong oke dicawat biasa nanti keserda nyamba ke kota seetik kepengaruhan di itu komo sok menang bisyarah di batur akhirnya teu kunutnya silakan manehna mah tong kunut ulah didakwahkeun ulah difatwakeun kalmur di kota menang doktrin tira rencangan antara kunut atau antara tahlil sok keur manehna nama ngan ulah difatwakeun di lembur. Sabab fatwa kudu jadi mufti, syarat jadi mufti itu salah banyak kriteriana. Sekarang ngelol ke Jakarta 2 bulan wis pidato di lembur, akhirnya mafsadat mafasid keonaran gara-gara eta jadi eueur lembur kan teu diharapkeun. Maka NU timbul tasamuh, toleransi, mentolerir apapun yang ada asal sama-sama beres. Maka hubungan jeung masyarakat itu diutamakeun. Maka ibu cek ilmu dina masalah pengabdian, siapapun bisa aya jalan pikeun mengabdi ke Allah.
jadi petani, jadi pedagang, jadi kiai, jadi santri, jadi dosen, jadi apapun, ada peluang diberi ku Allah untuk pengabdian, dan itu diterima semua. Jadi aparat desa, jadi kepala desa, jadi apapun aparat desa kan seueur. Lamun niatna urang hade demi mengabdi ka Allah di nararaga eta tuluy urang pengabdian jeung masyarakat, itu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala asal niat alus. Contoh ibu kan kieu simkuring kapungkur bu, aya pengklaiman gitu bahwa ulah taraddud ala sultan tak kajebak ku katerangan kitu, nepi ka para santri anu teu dituluykeun ngajina mah mungeun ek dijieun RT teh mung lah sabab bisi ngadahar duit haram kan gitu kan mohon. Jadi kepala desa mung akibat teu paham. Padahal ibu tinggal itu peran seorang apapun dari mulai RT, kepala desa dan seterusnya luar biasa dalam hal mensejahterakan rakyat. Ayeuna contoh seueur bantuan di pemerintah tingkat atas, lamun teu diuruskeun ku Bapak RT, teu diuruskeun ku kepala desa anu dibantu ku aparat, moal ngucur ka urang ka masyarakat. Semua aparat desa, aparat ke-RT-an membela masyarakat supaya sejahtera, ubudiah ibadah eta pengabdian ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang bisa diangkat wali ka Allah Subhanahu wa taala. Yakin Bu, jangan salah paham pengertian nepi ka jelema anu rek nguruskeun hayang jadi hayang sejahtera desa mundur gara-gara fatwa sesat, ulah jadi anu bisi makan barang riba. Rek riba kumaha kapan boga jatah gaji ibu leres itu boro-boro kepala desa atau siapapun, boro-boro RT urang ge bisa ngadahar haram lamun urang korupsi. Contoh ibu ngabalanyakeun artos di luar sepengetahuan suami, terus dijatah ku suami teh sadinten 100.000 kemarin cang sanggup, tiba-tiba aya mau anu 50.000 mah keur nganyuk naon eta korupsi, walau alam eta mampu, mudah-mudahan ridho carogena leres. Jadi peluang untuk korupsi, untuk memakan barang haram aya we siapapun, jangan disudutkan kepada aparat. Saya membela demi NU, itulah sikap NU ibu. Mangga karena ayam mata sebutkan kaum murtazikoh, kaum gaji dapat gaji sabulan sabaraha timeu di kepala desa aparat RT aya mah digaji, justru aya mah saru banget hayang jadi RT. Alhamdulillah. Siap upami kitu, siap. Awas pemahaman-pemahaman anu sangat memundurkan, jadi kritik tidak off bowen, sangat menghancurkan itu kritik. Akibat terfaham karena ilmu secara jauh. Manoy mudah-mudahan generasi penerus ayo sakolahkeun pasantrenkeun sina kuliah supaya apaleun kumah hukum fikihna, kumah hukum tasawufna, hukum muamalah aya dina fikih. Karena sesadena Bapak tah kitu panginten kayak ningali lah jam gitu. Duh jam 11:30 kalepasan dia. Ah ulah lami teh budak. Tapi can sargot-sargot acan itu. Laras Bu ulah lami teh patos. Jalanan tepi. Kecuali ibu bade ngarendong di dia. Garunya aja ngendang berenang. Tadi kan ada mal di bahanan gitu. Kur mencit domba sedikit. Jadi lahumul busyra zaman Nabi Ibrahim. Al busyra teh bisyarah. Tah ibu teh dapat bisyarah. Gitu bisyarah teh pangbubu mah matak istilah bisyarah teh di NU mah bisyarah teh lamun naon ibu mendapatkan kehadian lah tuangeun naon lah itu bisyarah. Jadi istilah bisyarah teh di NU asli teh mun diadopsi ku batur. Lamun mere amplop geuning tos tahlil teh teh bisyarah Bu. Ti mimiti amplop tahlil nepi ka amplop kaluhur teh ngaran teh bisyarah di NU eta teh kudu apal istilah NU teh tah. Termasuk ibu budaya-budaya NU mari kita pertahankan. Sebelum mengakhiri mari kita mengingatkan, saling mengingatkan bahwa budaya-budaya NU walaupun memang belum begitu merakyat di wilayah tataran Sunda, tapi simkuring alhamdulillah wa syukurillah diberikan ku Allah sanesiyaan wa sum'atan. Pernah belajar simkuring di Paliwetan, jadi budaya-budaya NU anu sangat militan seperti kieu. Nah mudah-mudahan simkuring bisa mewariskan
Salah satunya adalah merealisasikan tentang bentuk cinta kita kepada Rasulullah SAW tentang bersolawat. Di samping itu memang kan ayah hiji keterangan lamun hiji riungan lamun tadi tungtungan ku solawat jadi antan min jifatin lebih bau tibatan bangke. Maka di Jawa Timur biasanya ibu minimal bu lamun tos ngariung tahlil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad cuk jamaah teh Allahumma sholli alaihi wa ala alihi kantos ngadangu gitu kantos terus di Jakarta. Nah orang seperti dengan riungan kieu menawi terakhir mangga urang maos maulaya sol dipandu ku simkuring engke aya doa khusus ieu mah mengakhiri acara simkuring mudah-mudahan dikawit urayan sanajan acak-acakan nu penting malah Bu di simpelna mah pertahankeun akidah Nahdlatul Ulama teu pati apal taroskeun ka kiai wae di dieu mangga urang maca salat mudah-mudahan urang mendapatkan pertolongan ti Rasulullah SAW. Sekali deh, mudah-mudahan orang mendapatkan pertolongan di Rasulullah SAW. Bahasana kali di Allah, pertolongan di sah musyrik mual. Lamun ibu nggak musyrikkan karena bahasa eta, musyrikkan sholawat munfarijah, musyrikkan sholawat ya Robbi bil Mustafa. Lain ku Allah, ya Robbi bika bil Mustafa. Balik maqasidana, sampaikanlah tujuanku. Jadi nitah ditepikan tujuan orang ke Allah teh ka Rasulullah. Karena tah eta dasarna. Lamun ibu bapak gara-gara tawasul ka nabi, tawasul ka para wali, tuluy dianggap musyrik, geus musyrikkeun salat munfarijah semua salawat. Karena aya ilmu. Jadi dina hal ieu mah cek ilmu tasawuf mah teu kapake bil basta'in wa addi awid al-siki geun cik Ibnu Malik. Teu dipake. Sama kadang-kadang ilmu nahwu sorof teh tepat dipakai dina praktek tasawuf mah. Kartos. Maka kudu paham berulah ngaji nahwu unggul, ulah ngaji sorof unggul, ulah ngaji fikih unggul, kudu jeung satasawuf. Manawi aya iman Islam mangga Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada bika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Ibu ieu simkuring lain jijeunan ieu ijazah simkuring di Hadratus Syekh Kiai Haji Imam Yahya. Ajeuna nampi ti Kiai Timbah Mahrus Ali, nampi ti Mbah Ma'ruf. Mbah Ma'ruf adalah pendiri Nahdlatul Ulama sa periode sareng Mbah Hashim. Jadi aoskeun sholawat sakaligus simkuring ngaijazahkeun ka sadana ajaztukum kama ajazani syekhi. Mangga tampi ku sadana amalkeun laguna saya teh mah ulah dirobih gitu supaya akur jeung mujizna gitu. Jadi ulah sok wani-wani ngarobah lagu pememuludan ka naon mah sangeunahna wae. Ku pacuk ti ditu nabu supaya tabaruk barokah. Termasuk terakhir simkuring diijazahan ku Hadratus Syekh Kiai Haji Idris Marzuki Lirboyo. Lamun tos ngaji baca Rabbana la tuzigh qulubana timbalik. Simkuring diijazahan mudah-mudahan ilmu anu diberikan di kawitan awal sampai akhir disimpan dina jiwa urang dina hati urang.
Maka Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Dua kali deh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Disim kuring mung sakitu anu tiasa kadugikeun dikawin dugi ka akhir kirang sinarang lepat hapunten anu kasuhun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Dina surat Al-Baqarah ayat 270 genep yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqah wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Allah Subhanahu wa taala akan menghancurkan jalma-jalma anu resep kana riba sareng bakal nganyuburkeun jalma-jalma anu resep sedekah. Allah Subhanahu wa taala tumika resep jalma-jalma anu resep cicing dina kakafiran sinang jalmi-jalmi anu resep dina dosa berdosa. Itu marupikeun intisari tina tausiah mau'idatul hasanah anu parantos dinugikeun ku Al Mukarram Bapak Kyai Haji Intang Sutarli selaku anggota LDNU MWC Tanjung Jaya. Kanggo salajengna acara doa anu bade dipimpin insyaallah Pangarsa Al Mukarram Bapak Ajengan Alif Sarifuddin Sarjana Pendidikan Islam selaku Tanfidiah Ranting Tanjung Jaya. Kepada Bapak Alif di aturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'ma yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama ladhi sultan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalik. Allahumma inna nas'aluka al-mutaba'ata li rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fin niyati wal aqwali wal af'ali haqqun min Allah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa ilman nafi'an wa amalan salihan makbulan wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa tijaratan lan tabur wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al-maut wa rahatan inda al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut wal 'afwa inda al-hisab wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma shrah sudurana wastur 'auratina wa 'uyubana واغفر ذنوبنا وآمن خوفنا واهتم بالصالحات عملنا برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونستغفرك لذنوبنا ونسألك رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك لجميع بركات الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Rabbi ighfir lana wa liwalidina amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu al-muwaffiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Atur kenuhun ka pangresa Bapak Kiai Arif Sadipuddin saya badikan Islam anu paratos mungkin doa